geus paciweuh, bencana datang ngeureuyeun, nu maksiat beuki macet, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunya beuki keung, loba jalma nu malaweuh, nu doraka beuki anteng, karna ibadah teu mayeuh. Alam dunya beuki rusak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus lincah. Alam dunya geus pakeuwuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah ge raruntuh. Alam dunya beuki ancur, jalma-jalma geus lalacuh, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunya beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam asli leleh, ku ulama wani hadek. Alam dunya beuki angat, loba jalma nu salasar, karna takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunya geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, barita geus nyararimpang. Alam dunya geus teu anggeun, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana sholat ngabalieur. Dunya geus tereh kiamat, hayu gancang geura tobat, geura jauhan maksiat, me bagja dunya akhirat.